propaganda Islam Indonesia. Kenapa Jun? Iya sih, dosennya terlalu dulu nama mempropaganda seperti itu kalau jadi dosen itu. Jadi seorang dosen itu harus bisa menerangkan yang memang tidak memecah belah gitu. Mahasiswa mah biasanya bang nurut, kenal omongan dosen biasanya. Bahkan saya punya dosen namanya itu, saya sembunyikan namanya. Dia mendefinisikan Tuhan, sakahayang manehna. Mendefinisikan Allah, sakahayang manehna. Tapi lamun didebat kurang, udah percuma gitu. Karena ternyata si dosen itu track recordnya dari tahun ke tahun pas saya wajib mahasiswa. Sampai banyak mahasiswa, sampai ada senior saya, dia itu tidak lulus gara-gara satu mata kuliah eta. Sudi aing mah kudu datang ka dosen eta meskipun minta nilai, mending teu lulus urang. Jadi saking bener-bener megang kana eta. Ya, makanya ya sepengalaman saya kuliah gitu. Jadi ada dosen yang memang seperti itu. Tidak ada alternatif lain. Yang Kalau misalkan dosennya harus tidak itu gitu. nggak bisa, karena harus terus gini. Dekanat juga tidak bisa memaksakan. Komo dosen itu sudah di SK-kan oleh yayasan sebagai dosen tetap. Nggak bisa. Berapa akhirnya di SK-kan dosen tetap, dekanat tidak beri jadwal ngajar. Tapi Gitu kan pas saya. tapi eta kumaha LDI teh biasa lamun jumaahan biasa. Tah, anjeunna mah memang terus rencana terus harangan nanya bahwa anjeun ke LDI apa mi anjeunna pami rencana anu ka bumi anjeunna teh nyata sapertos anu Biasa. DPL di kumahan tuh anjeunna mah biasa we gitu. Dan Pami ninggal di YouTube, pami ninggal di Google nya peraturan LDI itu mengkafirkan nya selain anggota. Tapi menurut saya mah Iqbal, ini pembelajaran Iqbal khususnya. Iqbal mending deketin dulu main. Karena gini bang, Agung waktu SMA punya teman LDI. Memang sempat curiga saya. Jadi lamun sholatnya tidak mau berjamaah dengan orang yang bukan LDI. Sorangan. Agung bahwa ilmu nak kerdeetnya nih. Nah, ini majalah mati sesat cek gitu. Jadi karena orang bodoh kayak teu loba ngopi, teu loba ngaji. Akhirnya naon nyesatkeun batur resa ngeurahna. Tapi saya kecuriga. Ieu jelema lamun jumaahan sempana di sakola. Leumpah we dituturkeun ku aku. Mana ieu jelema jumaah kesina saking ku penasaran. Ternyata ya teh jelema teh jumaahan teh di hiji masjid, tapi masjidna teh tidak seperti masjid. Jadi masjid LDI itu kecenderungan tidak ada kubah. Jika imam we. Oh, itu masjid naon cek urang teh. Dekat SMK Negeri 6 itu, dekat sekolah saya. Tapi bersihnya Pak Haji luar biasa, betah. Jadi Agung tiap Jumat Jumatan di dinya we. Ke bawah ke. Karena naon betah gitu. Jadi bersih, rapi gitu. Dan ada omongan-omongan orang yang ketika bukan orang LDI langsung dipel. Enggak, saya tidak melihat itu gitu. Makanya ketika ada orang bilang orang yang bukan LDI mau dipel langsung itu Agung bukan orang LDI. Dan orang LDI itu tahu mana anggotanya mana bukan, dia tahu. Karena nggak sakit-sakituna gitu. Teloba jadi nyaho. Contoh misalnya Ustadz Aris punya jamaah majelis buruh, ya geus nyaho sakit-sakituna gitu. Jadi dia tahu mana anggota LDI mana yang bukan. Cuma memang anu rada aneh dulu sempat punya pemikiran negatif juga. Perempuan ikut jumatan di belakang. Kayak awalnya marah dulu jumaahan gitu kan. Nah, kemudian lucu bang ketika ngedoa udah sholat ya kayak tak ada ini tak ngadoa nanti ya Allah mudahkanlah rezeki ya Allah. Cung teh duit 10.000 murah. Nah aku langsung diijabah. Tinyahonya orang katanya pas ngeliat ke tukang orang yang di belakang teh. Di alung-alung kan duit karunya. Jadi ngenceng nanti gitu. Bukan dia ya misalnya ya duit. Nanti ada gitu. Ya Allah. Ngenceng nanti gitu bang. Orang LDI mah nanti kalau udah beres
dikumpulkan si duit canceling teh. Agung meninggal iki nepi ka beres tah di etangan Iya, iya. dan tidak ada hal yang aneh. Jadi cokot dari kurang teh. Tuh, udah orang tah itu asalnya rek di sapuan. Da sugan teh ku au bener dibere urang teh. Pasti ngali ka tukang. Bawa Pak kieu langsung. Jadi Agung tipikal gini, Mbak. Tipikal orang yang ngarumasakeun Agung ilmuna saeutik. Jadi ketika ada sesuatu hal yang tidak sama dengan apa yang kita yakini, kita nggak menjustifikasi langsung gitu. Nah bahayanya anak-anak muda sekarang seperti itu. Beda jeung urang ieu kafir ya mah. Manehna milih nomor hiji Jokowi kafir, itu nomor 2. Jadi sangeunahna we, da teu loba ngopi. Makanya gimana caranya? Urang tadi cek Ustaz Aris loba dibahas tadi surat ke-5 dan ke-6. Inti namanya untuk mahasiswa, apalagi mahasiswa mah kan rasa keingin tahuannya besar. Nah caranya gimana? Mending tabayun, datang ke orang, ikutin tak Ustaz Aris kantos ngobrol. Saya penasaran karena huruf ngilu tilu-poe ini huruf. Da cekcok ayeuna orang-orang ke huruf jelek pandangan. Goreng cara ninggalkeun keluarga. Urang tuh ninggal sisi negatifnya. Dan mana-mana ninggalkeun keluarga geus nyukupan. Iya. Saya punya teman kurus. Saya belum diceritakan ke Ustaz Aris. Teman saya eta teh manehna teh geus kurus teh geus lila. Manehna jadi kan. Gung. Ente tong prasangka goreng ka jelema-jelema kurus. Da jelema kurus anu ninggalkeun pamajikan jelema-jelema beungar eta teh. Geus kacumponan pamajikan. Urang mah da nyebut kitu teh urang mah can bisa nyumponan keluarga urang. Urang mah tilu poe ninggalkeun keluarga balangsak. Terus karena teu tabayun teh ya. Di segala sesuatu menurut saya kesimpulannya adalah kita harus banyak tabayun. Intina mah entong loba ngapirkeun, entong loba nyesakeun, entong loba menjustifikasi geus jempe urang mah. Kan urang loba ningali belajar ini ka Ustaz Aris teh, ka Ustaz Aidusli gitu. Ka Ustaz Diarto gitu. Ya pokoknya kita harus banyak belajar. Nanti kita bisa menyimpulkan gitu. Kompang nama si dari berpoin nantinya aya bangsa Ahmadiyah terus teh HTI mah nya teu dipaparkeun maksudna teh ciri-ciri kesesatanna tapi pas LDI dijelaskeun nya kesesatanana Si dosen teh. si mahasiswa oge punya kelompok-kelompok itu. Nah, sana eta LDI kudu disebutkeun cenah kesesatanna. Jadi kieu Bang. Sampai sejauh itu benar. Jadi sebenarnya mah ya ari anu jelas-jelas anu jelas-jelas sat namanya dina kalangan dina kalangan kalam begitunya kalangan kalam seperti Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, gitu Murji'ah, gitunya Khawarij, eta mah geus kubu jelas gitunya. Adapun ti ayeuna organisasi ayeuna, terus organisasi ayeuna urang kudu ningali geus sisi kebaikanana jeung sisi negatifna. Di mana salah di aya sisi kebaikan gitu nya, kurang cokot kebaikanana ngan di mana aya sisi negatifna tinggalkeun ku urang. Itu di mana aya sisi negatifna siga huru aya alusna nya meureun mainna ngajak gitu ka baturnya sisi alusna teh ngajak-ngajak wani teh eraan ngajak ka batur. Sisi negatifna nya mun aya nu ninggal-ninggalkeun pamajikan bari mainna teu bisa ngurus ka keluarga teh eta kudu ditinggalkeun ku urang. Sisina lamun aya nu kitu da sebagian emang aya oge nu kitu. Ripuh aya. Urang ulah ningali nu kituna karena meureun di antara huluji aya anu manehna sang ninggalkeun dakwah teh manehna bari Jumponan heula kana nganapakeun anak pamajikan aja. Selain batur, bapak bulan asorangan, bapak nepikeun ka ninggalkeun anak pamajikan, nepikeun ka udah geus gede. Nepikeun ka gede ditinggalkeun ti orok beureum keneh. Ditinggalkeun. Nepikeun ka geus aya Pak Agung, ayeuna teh mun ayeuna umurna 30 tahun. Geus 30 tahun ditinggalkeun teh. Bapana teh ustad teh, di guru teh. Tapi ninggalkeun panjen kayak gitu. Nepikeun ka budakna ge nyeri hate. Teu nyeri hate kumaha Pak Haji? Pas panggih maksudnya. Ulah ieu mah bapak teh ka anak cenah kieu nya ka anak teh.
oh hampura bapak teh tahu kumaha we nya atau nangkep ngarangkul ti orok beureuh ditinggalkeun bikin ka gede aya geus badag gitu nya kumaha we budak teu pake jeung anak tiis we bapak teh kan jadi anak teh Paji, tiis ieu sugan teu sugan kieu kumaha oh jang hampura bapak teh itu nya boro-boro bisa ngipayahan baru bisa ngadidik gitu nya ngilmuan agama gitu nya boro-boro bisa kaki tuh bapak teh Ustaz bab bebaturan itu namanya curhat mereka kan juga urang di lembur itu aya begitu tapi aya oge di agung tahu teh kudu ningali sisi positif nah tapi nu nek urang tinggalkeun gitu ayeuna seperti DI, TII itunya lamun dina sisi negatifna orang udah dipake gitu. Ngan lamun dina sisi negatifna seperti anu sok ngepel ka itunya da intina mah anu sisi negatifna lamun mah aya ajaran anu geus ngadang gitu nya ngadirikeun agama Islam di negara Indonesia sisi negatif berarti urang tong diturutan eta kade antarkeun we disebut DI teh naon Darul Islam hayang ngadirikeun pamerintahan di Islam atau Tahrir Indonesia gitu nya DI teh gitu dan kali itu ieu geus kudu aliranna teu bener gitu nya urang lamun aya anu aneh lamun sisi negatif positifna urang cokot sisi negatifna urang tong diteruskeun kitu we urang ayeuna mah ya sabab naon keur kehati-hatian urang oge gitu ayeuna urang kan geus paham masuk saeutikna gitu nya ayeuna yang ngadirikeun agama Indonesia teh agama Islam di negara Indonesia moal bisa atuh mun baheula teh mah para wali para pendahulu Indonesia teh kan ulama hungkul lamun maranehanana hayang ngadirikeun Indonesia seuing ti baheula sabab naon ti baheula teh Indonesia teh kitu nya meunang getih para ulama para suhada Indonesia teh bari jeung baheula teh loba keneh Islamna zaman harita tibatan Islamna ayeuna zaman harita mah Islamna leuwih loba harita mah tibatan orang naonna orang kafirna ayeuna mah orang kafirna rek nyaimangan di orang Islam sabab di luar ala suka urang anak-anakan di urang baheula mah loba keneh urang mata kuring kena di baheula we keur loba keneh Islam jadikeun negara Islam teh buat kene ka Islam buat kene ka Islaman jeung loba keneh ieuna nah ari ayeuna geus Islam saeutik nya baheula itu kan sok lain teu apaleun kana dalil Al-Qur'an teh Pemalam yakum bima anzalallahu faulaika humul kafirun sing saja anu tengah hukuman kana hukum Allah maka manehna kafir sing saja anu tengah hukuman kana hukum Allah faulaika humuz zalimun maka manehna zalim sing saja anu tengah hukuman kana hukum Allah faulaika humul fasikun maka manehna fasik kafir zalim fasik kira ulang baheula teu apaleun ka dinya gitu nya apaleun nganaon kitu da agama urang mah agama Islam adapun dina segi nagara mah dina nagarana gitu nya teu bisa ngadirikeun agama Islam sabab urang teh kebinekaan puloba teh kan engke ku kalobaan eta teh dimunculkeun akhlak-akhlak Islam, akhlak-akhlak para ulama, akhlak-akhlak urang teh alus teh gitu nya sakan sinabat asup kana agama urang bari dina kaayaan naon hatena tidak ada paksaan terbuka ulah dipaksa lamun mah ayeuna urang ngadirikeun agama Islam we kemudian dipaksa batur teh asup gitu nya da moal ngeunah da moal bener asup Islam na oge kitu ulama bageula teh moal bisa tak lamun aya nu kitu tah hayang ngadirikeun moal bisa ya naon teh rek aliran naon wae lah rek TI rek DI rek naon wae pokona mangaran na eta menang aran beuleuh nya antar itu mah lamun hayang kitu tah nu kitu mah geus ulah diturut urang ulah dipake urang bisi aya nu kitu mah gitu nya sabab moal bisa di urang lamun hayang ngadirikeun agama Islam gitu bukan ieu mah urang we sing bener gitu hirupna gitu urang ge lain teu lain urang leuwih lain urang leuwih ngahukuman kana undang-undang lain ngimankeun kana Pancasila urang teu ngimankeun kana Pancasila teu ngimankeun kana undang-undang tetep hate urang mah ngimankeun kana hukum Al-Quran hari hate mah gitu. Adapun dina pelaksanaanana itunya lamun di lapangan dan pamarentah urang kitu meureun nyetna naon ngas urang we sing bener da lamun urang geus bener mah kana hukum Allah kana hukum Al-Quran da moal asup urang kana hukum undang-undang moal asup urang kana hukum
Naon? Pancasila moal. Lamun kabeh jelema geus ngahukuman Al-Qur'an, maka bener hirup teh. Kabehanana. Geus kudu make nu kalitu. Gitu. Intina urang sih bener kabeh umat Islam teh sing naon? Sing marake gitu. Sok sanajan ayeuna cenah Pancasila, undang-undang, ngan lamun urang umat Islam bener-bener make kana umat Islam, make kana Al-Qur'an, kitu nya da bakal bener hirup teh kabeh. Insyaallah. Bakal bener kabeh. Teu kudu make nu kalitu oge. Mata urang sing bener we minimal urang make gitu. Keur diri urang sorangan bukan hukum Al-Qur'an teh. Nya lamun urang make moal aneh-aneh urang. Hirup mal nepikeun ka komo di hukuman ku penjara maka ari itu moal. Kamu orang bener-bener make mah kalau bakal alus hirup urang teh gitu. Minimal hati urang lah ngiktikadkeun bahwa urang bener-bener nimankan Al-Qur'an. Gitu. Saya ini urang yang ngadilikeun gitu mangana saya deui mun aya aliran-aliran aneh gitu nya nu teu saluyu jeung ajaran agama Islam gitu. Urang udah dipake kali itu mah ada pun namun maranehan aya sisi positifna gitunya positifna mah diturut da lain ngukul aliran kari itu termasuk ajaran Nasrani jeung Yahudi ge ari sisi positifna mah Sanda. kan urang aya sisi positifna nu kari itu ge aya sok dina silih kerjasama nah kan kitu halusnya cokot urang halus. Ya Islam geus sarua, kerjasama na kudu alus gitu. Islam sarua. Ngabangun eta ngabangun klinik ninggalkeun dina tembokna. Harita di nya pedal klinik eta klinik Kristen gitu nya. Jadi setiap sumbangan teh di anu teh ditempel-tempel tuh jadi gedung gitu. Di Asmi. Oh, pernah dengar ada sekolah Selamat Pagi Indonesia di Malang? Nanti searching, ada filmnya. Sekolah Selamat Pagi Indonesia itu didirikan oleh seorang Kristen. Namanya itu Kojul. Orang Kristen. Dia orang Kristen, tapi dia punya kecintaan yang begitu besar kepada yang namanya kemanusiaan. Makanya meskipun kita berbeda dalam akidah, tapi kita tetap sama dalam kemanusiaan. Itu yang diingatkan sama Gus Dur kan? Kok Jul, dia itu punya niat bagus, ingin membantu orang-orang, anak-anak yang yatim piatu agar mendapatkan pendidikan yang layak. Tapi ternyata gimana? Ketika dia mau membangun sekolah di Malang pada saat itu, masyarakat nggak setuju. Wah, ini ada tujuan sekolah Kristen, tujuan misionaris. Karena apa? Ada provokator. Biasa di masyarakat provokator. Kudu menang basah atuh, teu menang basah mah enggak provokator masyarakat we, enggak provokasi masyarakat. Sehingga Kojul itu susah mendapatkan izin. Kan dia kalau kayak PAUD aja, kita mau bikin PAUD Al-Wasi'ah pengalaman agung ya. Bikin PAUD Al-Wasi'ah kan harus ada izin tetangga. Ini mau bikin sekolah dia harus ada izin tetangga tidak mengizinkan karena Ada provokator. isu sara teh. Apalagi sekarang isu sara itu ditunggangi oleh orang-orang politik. Makanya kade hati-hati. Nah, alhasil perjuangannya sangat luar biasa. Sampai sekarang terbukti kan sudah sekitar 15 tahun usianya sekolah Selamat Pagi Indonesia. Alumni yang agama Islam SMA. Sekolah itu sambil sekolah, udah beres sekolah, bagi yang mau kerja keluar silakan, bagi yang tidak mau kerja keluar silakan mengabdi di sekolah situ. Sekarang itu yang lulusan agama. Jadi yang luar biasa setiap tahun Kojul itu pasti menerima dari 5 agama yang berbeda di Indonesia. Islamna aya, Protestanna aya, Katolikna aya, Hinduna aya, Buddhana aya. Di sekolah teh aya gereja, aya masjid, aya pura. Luar biasa. Luar biasa. Itu salah satu toleransi yang menurut saya tadi kata Ustaz Aris, ada ajaran dari Kristen yaitu mungkin itu ajaran juga, mungkin itu orangnya. Kita lihat sisi positifnya, luar biasanya dia, pengorbanan dia sampai dia membiayai sekolah itu pakai uang pribadi dan nyari donatur, tapi tidak merepotkan orang lain dan negara. Tapi sekolah itu jalan sampai sekarang dan dibuatkan film 2019 kemarin. 2019 filmnya ada. Selamat Pagi Indonesia. Nah, kemudian Ustaz ini baru-baru nih saya pengalaman. Saya beli laptop buat istri saya di MBC di Kebun Kalapa
ITC. Yang saya beli laptop ku Allah eta dikersakeun. Saya tuh lihat di Instagram ceritanya. Laptop murah hanya 1.500.000 gajian istri buat ngetik-ngetik biasa. Wah, murah cukup lah ya. Bekas. Tapi ketika saya datang ke ITC, ku Allah tuh dipendahkeun jeung toko eta. Karena kesal saya mau tipikal orang yang nggak mau keliling-keliling, pusing lah. Aya toko, nanya we kadinya. Ku Allah terus digerakkeun. Dan ceritanya saya tidak ada niat beli laptop dari rumah, nggak ada. Saya mau ke percetakan ceritanya. Cuma istri nge-WA, Bi nanti kalau ke Pacet bawa laptop yang di rumah. Laptop nu di rumah lah ya mutu walayah ya. Hirup teh maot teh andalnya hese ngahirupkeun anak. Nepi ka ayeuna mah top laptopna. Daripada saya bawa laptop yang ini, yang istri saya pasti lebih repot. Jadi nggak ada niat beli laptop. Kok Allah tuh juk-juk deh. Beli laptop. Beli laptop aja saya langsung. Nah, ceritanya lucunya apa? Enggak. Nah, pas saya beli laptop tuh bang, saya itu dilayani oleh karyawannya ceritanya. Lagi ngobrol sama karyawannya, si ingkonya itu jauh Pak Haji, mungkin dari sini ke TIIS lah. Rukonya ada dua rukonya, ruko di sini sama ruko. Enggak tes jauh teh enggak, kayak gerbang. Si ingko tuh mungkin dari tadi pertama saya datang tuh memperhatikan saya ngobrol sama. Udah beres transaksi ya, dia bilang gini, awas, udah dijelaskan belum kelebihan-kelemahan laptopnya? Jangan sampai nanti ada kelemahan kamu tidak jelaskan, nanti konsumen kecewa, nanti dosa. Kita yang kena dosa itu semua. Uangnya jadi haram. Jelema teh rada-rada halus sih sebenarnya. Eta lain ku karyawan jelas kusi engkau lagi jelaskan langsung. Pak, ini saya jelaskan laptop ini gini. Kelemahannya gini, kelebihannya gini. Sok mau nggak? Ya udah kok saya mau. Tetap mau. Ternyata saya dipanggil. Pak, kalau udah beres transaksi ke meja saya kita ngobrol dulu. Dia tuh seperti ngerasa mungkin saya teh harus ngobrol sama dia gitu. Ternyata dia itu mualaf. Mana? Bapak-bapak? Aki-aki. Pantai tilunya. Ya. Masuk badai. Ya. Eta. Saya nomornya masih ada. Dia langsung ke saya. Pak, Ngadengnya ada ya? Malah teh. hilap deh saya Itu ngobrolnya. Cuma, oh ya benar dari ada. Ada budakna? Ah, Oh, sarua eta bapak eta Nah. tahu. si bapak itu cerita bang. Nanti boleh kalau mau ngobrol dengan dia enak banget. Dia tuh cerita gini. Saya gara-gara, jadi gini bang, gara-gara dia ngelihat salah satu ustad ceramahnya yang mendiskreditkan agama lain, dia jadi agak ilfil. Awas hati-hati, ini tuh pembelajaran penting. Makanya kita sebagai orang Islam hati-hati. Jadi orang teh ngajak batur tina Kristen asup Islam tuh bisa, atau entong nyen orang nunggus Islam jadi Kristen ulang. Iya. Ayo orang mah aduh ya Allah, orang ngajak batur asup Islam sam bisa. Urang bakal halang-halang batu anu arek asup Islam. Mana ketika Deddy Kobuser masuk Islam, disahadatkeun ku Gus Miftah. Oh, Deddy Kobuser salah guru, sesat. Segan munah. Itu makanya itu saya dapat pembelajaran berharga itu saya jujur waktu ngobrol sama si Engko enggak banyak ngomong, saya diam aja saya enggak dengerin kadang ceramah. Cuma apa yang saya dapatkan banyak sekali ilmu. Dia ustaz luar biasa nih. Dia punten ya kalau mau hubungan suami istri dia tanya dulu ke istrinya. Kalau malam naik adus mual ke subuh. Lantaran tiris. Mun rek adus digawean ayeuna. Tapi lamun mual adus mual digawean. Engke we beurang. Luar biasa nih. Saya jadi kesentil Iya. Kesentil kita sebagai orang kepikiran enggak sampai situ kita.
Urang mah belesak-belesak ke pamajikan. Ya Ning Pak Ustad. ninggang subuh, embung mandi kan mau bisa sholat subuh bener Ya. bener. Eta luar biasa. Makanya meskipun dia mualaf, mungkin dia keilmuan Islamnya tidak tinggi gitu nya. Pengamalan. Tapi luar biasa pengamalannya menurut saya. Makanya saya sekarang kalau apa ya? Jadi banyak berpikir seperti ini. Ayeuna komo banyak ulama-ulama ceramah gitu nya, bukannya menentramkan umat, malah mempropaganda umat, membuat umat gelisah, resah ya Allah. Can bisa orang bikin orang kafir masuk muslim, entong orang halang orang kafir masuk muslim. Komo orang kakak gara-gara orang anu asalna muslim jadi kafir. Si engko eta gara-gara aya ceramah ustaz salah sahiji yang mendeskripsikan agama lain, dia jadi embung ngaji. Sampai usah ditawaran. Kok lain waktu mah main-main ke rumah saya atau saya ada majelis duroh diceritakan ke saya. Merek kartu nama langsung. Di kartu nama saya. Hapoeun Pak, hapoeun da cuman ngabenerkeun eta LCD Pak Gus singko eta. Jadi kisarua nah dipangikeun singko eta gitu. Teu nya. Bener. Aslinya. Saya bahan tadi ya. Karena saya ada satu keinginan pengen ada si ngaji. Dia tuh jujur. Saya jujur Pak. Jadi malas mempelajari Islam itu. Tapi pengamalan agama Islamnya mantap. So, dagang jual beli jujurnya luar biasa. Jujur bener. Luar biasa jujur. Ngomean laptop hari pagi. Jangan sampai kita membohongi konsumen. Eta kan cara-cara nabi eta. Ayo orang makan saking orang hayang payu ieu dagangan. Kekurangan aja tidak disebutkan kurang. Nominus. Bener deh. Nominus padahal mah cacat hukum. Baterai geus kembung. Slow banget benernya. Eta urang sampai saya jujur pulang dari Singko itu di rumah tengah ulang. Gusti Agung jiwa luar biasa. Memang ilmunya terlalu banget. Tapi sisi positif yang bisa saya ambil dari dia luar biasa. Dari situ saya semakin yakin dengan keyakinan saya bahwasannya hati-hati ngomong, hati-hati menyebarkan apapun. Mungkin banyak orang yang tersinggung nanti, mungkin banyak orang yang terprovokasi. Gara-gara orang nge-share hal-hal anu teu sapira, orang jadi terprovokasi. Buktinya apa? Akhirnya orang berani membunuh orang. Polisi ternyata ditenggul. Kan? Polisi ngamankeun nu jihad teh saha sebenarnya? Polisi jauh ti pamajikana ti budakna ngamankeun nu demo supaya teribut ditunggu. Ketika katewak minta maaf terprovokasi. Itu. Karena apa? Karena gara-gara pesan yang kita sebarkan yang memang pesan tersebut memprovokasi orang. Hati-hati. Duh, kudu panggil jeung si info. Saya mah aslinya nanti rencana saya nya setelah mungkin nanti saya ada waktu kapan pengen bawa Ustaz Aris ngobrol. Lain geus pernah panggil bagus ya. Jadi panggilnya itu laptop gitu ya. Sangarna boleh. Panggil dina OLE. Haji Amin. Jadi ngaran nama. Udah haji. Aku udah bunghas Pak. Dia Haji Amin namanya. Boga rukona teh seberapa hiji? Wah, banyak. Aya 5 geus salah ngomongkeun. Rupanya banyak. Jadinya teh. Jadi pas manggil teh dina OLE gitu. Anjigana ieu cocok yang sudah ngobrol-obrolan dan ngeunangeun pas datang teh. Ngobrol tuh katanya, kamu cenah kalau memperbaiki laptop cenah hati-hati, cenah ini mah cenah saya pengalaman saya di bidang elektronik gitu ya, banyak anu ngajil-jil rusakna anu padahal mah di anu-anu cenah. Kemudian ini kamu cenah masih bagus cenah laptop, baterainya cenah ini cenah udah lama cenah laptop tapi baterainya masih bagus. Hati-hati kalau kamu perbaiki, sok ditukerkeun cenah baterainya teh gitu. Terus anu ngomean mau diinstal, nah bentar dulu ya, saya cek dulu bisa cina ini nggak diinstal, kalau kira-kira bisa diinstal saya install, kalau kira-kira nggak bisa cina yang nggak bisa soalnya takut cina pas nanti mati nyalahin saya cina gitu. Cek lah kemarin anak, oh ini mana tuh ininya cina nges iya murang malah naonak lah warna nges 50% itunya nges 80% di kaluhur mau bisa cina. Coba yang kamu lihat cina, oh ini masih bagus 80%, nah kalau dipakai laptopnya paling dipakai ngepikun full ini cina masih bagus, maka hati-hati cina kalau ngebenerin ini cina kurang di bere ilmu na terus bere gitu tehnya terus bere saya pagi
Kurang bersihan LCD hungkul geus beres teh. Jadi lapan laptop kurang teh dibersihan di herangan, Pak. Pageran padahal kurang ngomongin LCD hungkul, tapi saya geus teh. Wah, aya ieu kantong laptop itunya. Nah, ini cenah ada cenah. Saya kasih bonus kantong laptop buat kamu cenah. Ngomongkeun saya mualaf cenah nyeritakeun. Islam nate cenah Paji peda budakna sakola di panguting lah podeun malah ting DTA jenis naon atuh nya. Adan di imah budakna teh. Karena ada